Aing teh udah semen di dieu ye gunana jang nambah tembok, itu tembok anu bolong ke ditambah, tambah, tambah. Ari semenna beak tembokna bolong keneh setan teh. Hanjakal. Hanjakal dewek nitah si Abdul. Menyesal. Abdul. Ya, Bapak, naon? Eh, maneh? Naon? Hidung gundul. Ari sia ngadenge teu tadi maneh dititah naon ku bapak, pan dititah nambal. Pan apal meureun ari peuting ye beurit ye balad maneh sok asup ka imah. Suku bapak kuat ka dijieun botram eta ku beurit-beurit. Bapak mah kurang ibadah meureunan. Ari kana masalah ibadah mah bapak mah tarik katinggaleun, salat, ngaji, beramal, kerja bakti rajin bapak mah. Tapi kan ku Allah teh teu dititah ikhtiar hungkul. Urang teh kudu usaha piraku urang ngan ngandalkeun ngadoa hungkul. Ya Allah, ya Allah, mugi-mugi peuting ayeuna beurit teu arasup ka imah dewek ya Allah. Teu ideng sia mah. Naha eta tinggal cai hungkul. Bapak teh tadi di dieu nunda semen. Bapak, kumargi eta semen teh saali teuing, jadi ku abdi teh diangge we nyuntik muncang geuning. Aduh, na sagede kumaha atuh ari muncang jang muncang teh leutik sementara bapak tadi mawa semen teh mani loba. Pira ge nyuntik muncang kuat ka beak semen setengah gunung sia mah bego. Hah? Jujurlah, eta semen ku abi diangge dadagangan jeung barudak. Tuh, geus diajar ngabohong di sia mah. Jaba ngabohong na teh ngabohong anu langsung jujur. Piraku ke maneh mun ku polisi ditanya, "Hei jang, maneh madog jambunya?" Henteu Pak, abi mah ngan ngasaan hungkul. Ih Pak, abi mah hoyong pisan jadi tukang bohong soalna geningan tukang nipu mah kena sok asup penjara Pak. Ai di penjara teh Pak enak Pak. Dahareuna teh ngeunah Pak. Coba ngan cicing we di penjara mah teu kudu ting gua gawe sagala tinggal diuk gapleh Pak. Jaba cenah ge di penjara mah mandina ge mandi ngeunah Pak. Mandina teh anu make shower teh apa teu kos di dieu. Di dieu mah mandi di tampian, di tampian. Ai di ditu mah Pak enak Pak mandina teh Pak. Bisi hayang apal mah nya jiga kieu ye. Nyokot gayung Pak. Jur. Ih, make shower teh apa? Ih, teu make sisiuk. Ih, kieu Pak ya. Ih. Ih, ih, enak, nikmat. Asa ti Gunung Sawal caina teh Pak. Ih. Ih. Tah geus geus mandinya. Tuluy ulin Pak, biasana sok tuluy senam Pak. Tamun geus senam bisa main bal Pak. Pokona mah di ditu mah ngeunah Pak, teu kawas di dieu. Di dieu mah dekah susah wae Pak hirup teh. Aing mah yang di penjara Pak, teu hayang apal. Pokona tah bisa yang ngajaran cai penjara Pak ya. Nah, sia. Naon ngajedog. Abdul, yuk. Astagfirullah. Atuh cik nyokot sampo ka biming meuli. Seger euy, lumayan seger cai ti Gunung Sawal mah. Bro. Wah, ternyata setelah Bapak mandi saya lihat Bapak itu ganteng, lebih berkarisma. Tidak seperti tadi hitam buluk pokona mah pikaeraeun. Ayeuna mah Pak tong hariwang, awewe mah pasti daratang Pak, tong hariwang. Nuhun Wa. Nuhun geus nempo video urang Wa. Alhamdulillah Wa, channel YouTube urang ayeuna pelanggana geus nepikeun ka 6000 leuwih Wa. Eta ge mah gara-gara maneh Wa. Nu maneh mah teuing da moal nepi ka kieu. Pokona mah Wa mun boga video-video lucu sarankeun we ka urang ke insyaallah dijieun ku urang Wa, asalnya tong hilap subscribe Wa. Da pokona mah nya Wa mun teu di-subscribe nya awas.